Hasil diperkosa teh eceu mah kabeuli tanah 2 hektar. Hasil diperkosa pagawean eta mah. Nya aing. Meni ampir ngapoe. Eceu diperkosa. Da eta we lamun eueuh nu merkosa sapoe ka eceu. Jangan kana sila ka aing. Awak teh ngageter gitu tah. Lamun poe eta we diperkosa teh suku teh kakajet gitu tah. Nya budak bagong awak teh. Lamun nu aing nya lamun poe eta ulah nu merkosa eceu nu merkosa ah teu majab lae teh rek kitu kumaha atuh ai eceu teh jauh ti ulama tapi ti santri jauh ti parawiku eceu teh pasantren jauh eceu teh maklum dicing di jalanan dalam narita eceu geus apal aya pasantren manuk heulang mah di dieu eceu teh mah di dieu. Mua kama mana nganyet di pangersana pun guru abah ajengan Haji Mini. Ayeuna geus kolot geus kieu ayi karasana nya kaduhungna mah ayi nu matak eceu mah rek cacarekane ayi ridho lillahi ta'ala eceu ayeuna jadi tumang buraong buntangulna bedegong jablayna mah sawios eceu we saeuceun tapi eceu mudah-mudahan urang dieu khususna nyaeta kampung Jojog Desa Mangunreja Kacamatan Mangunreja Kabupaten Tasik khususna umumna urang nyaeta Jawa Barat kaituna leuwih ka Indonesia mudah-mudahan istri-istrina cing janten istri-istri anu salehah amin nya teu bae eceu mah jadi tumal geus teu naon nu penting istri-istri di dieu cing janten istri salehah. Perihna makin baik ku eceu pangalamanna mah kade ne abg di dieu ulah namurah mareh kahormatan disebatna oge kahormatan pancanten eceu mah ka dieu lain mamatahan wajah kamari nyai nya ni tangan oge hayam nanging mah urang pada-pada ngelingan we mudah-mudahan janten doa nyai nya itu mudah-mudahan abg di demak kade ulah waka dipasihkan eta kehormatan saat acara ngalangkungan pertikahan ayo nye magi pan istri soleha tepan gitu ayo saur roma irama oge dina lagu dengan lagu istri soleha ya lagu meniraos teka kuping naku ece te gerak dangukun kusadayana ece gaduh hp ya urang setel ku ece ya lagu nya eta disebut istri salehah teh ieu ya ieu. Oh,
Iya, layar jebrot, layar jebrot. Iya, tuh, ayi nangukun Satya kaenahan anu ayah di muka bumi iya tinyawitan laut, alam raya, gunung, taman, kabeh enak. Tapi saenah-enah na anu katempo luka dele eta teh kabeh eleh atanapi moal aya naon-naon upami dibandingkeun sareng hiji istri anu saleha. Luar biasa ai. Kaunggulan istri saleha teh luar biasa. Mang makna sabab naon upami istri saleha teh bakal ngangkat harkat derajatna eta kulawarga ai. Kulawarga sakinah mawadah warohmah bakal kahontal upami laras-laras aya istri anu saleha. Nyai mohon dangukeun nyeretna ieu. Istri soleha membaka jadi hiburan kang wasa laki rek susah, rek senang, rek boga duit, rek teu boga duit, tetep ngabdi bakti kanu jadi carogi. Satuhu satia datang di mana-mana salaki ka imah disampakeun ku parahmai paroman, disampakeun ku senyuman anu bakal nembus kana jajantungna salaki. Budi anu marahmai, beungeut anu diwedak jang salaki, dangdan awewe teh keur salaki. Di dandanan bayakeun wadah teh keur salaki, bayakeun lipstik teh keur salaki. Nya ieu mah lalobana, ayeuna mah lalobana, ayeuna mah istri teh lalobana tempo rek ka undangan ka kara sak terkepek dandan teh lebih ka 5 cm ningan wadah oge parpus rek kamol ka kara geulis aya hareupeun salaki buladi. Nya komo rek ka pasar kami mun ka bebean kami. Nya sok kabayang muka panto salaki balik di mana lain disampakeun ku senyuman ngadon dicarekan di mana wae ari bawa tong sia kitu ka salaki teh hayang can diampihkeun sia teh ngojeng tapi ka kitu-kitu nangguseup wae sia teh. Kesalah kita balik kan dia bau esen goblok mar ke tujuh lauk disimut ku koja. Kesalah kita di kapu poros buuk cawigwi cileh ke gunung korong nolol baju buladi kutang pegat gigi udun jalur coklat dan pindah sponsor aja ucok lah nya rek kumaha salaki betah di imah aji nya rek sakumaha duriak na salaki lamun pamajikan yang mulai gitu dah mudah-mudahan apg di dia cing jantan istri-istri anu soleh amin didoakan ku aja ya gide ya lagu na ya setelah itu cek setelah dia ya rap na ya Sarboan Rengsen di kidul naik ke bawah. Mudah-mudahan